paingan cekaterangan sungut anjing teh najis disebutna oge najis mughallallah najis sungut anjing lamun antel kana leungeun urang teu sah urang salat kudu dikumah ku cai 7 kali make taneuh ongko najisna sungut anjing tapi sanajis-najisna sungut anjing aya keur ngumahna cai jeung taneuh tapi lamun sungut ente nyinggung kana perasaan aing cai naon anu bakal bisa ngumah di sini survei membuktikan jadi sanajis-najisna sungut anjing walau najis tibatan sungut siam bieu ka aing agama naon si aing Islam Islam bener Islam di mangga sajadah boga 5 kasih tong boro ayat 5 sajadah ayat 3 truk di masyad dipake salat mah karena naon make tadi jeneregan dengekeun lancek dewek tapi cek terangan al islamu man salama muslimuna bilisanihi wa yadihi dina hari Islam teh sasama umatna silih salametkeun ku leungeunna jeung ku lisanna kari-kari ayeuna ente ngaku agama Islam tapi eta sungut tapi eta leungeun dipake nganyerihatekeun batur nu kitu disebut Islam